Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalawan diwuwuh ku qobul anu maha agung, ibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci, kurang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Giwang ayeuna kantun bagian anu ka 30 sabaraha nanya pamirsa khilaf deui mamangna. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti palihan leles Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan, prehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya nu saseur-seurna. Laina naon, mamang masuk bingah gitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tinggal waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Giwang. Sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Dor selaku sus iya curelat jeleng kalayang jolit gibeg sebupus harita nicampaka gancang ngagajeleng kaluhur terus ngalayang bari ngakibegeun awakna sarta jujuralitan nyingkahan timah-timah panas anu pating belesat handapeun katut gigireun badan. Beuki lila anu nembak terus nambahan lantaran Kapten Abud anu ngomandoan dumeh musuh tetap mampu nyingkahan eta serangan. Atuh daek teu daek dicampakah lila kalilaan mah jadi kawalahan oge mangsa kudu nandingan kecepatan timah-timah panas anu pating belesat tarik pisan. Sacepet-cepetna oge gerakan manusia tetep we leuwih cepet pelor-pelor anu pating belesat tina pelatuk pistol. Matak teu aneh mun akhirna dicampaka terus kawalahan sarta kebenangan bitis kencana ku timah panas. Dor jengkang koleang kedebu dicampaka kadenge ngagerot tarik nahan kanyeri bari ngadadak leungit kasaimbangan badanna anu terus ngajengkang rubuh maring lemah. Mungguh mata kuatir pikeun jalema lempeng hirup nama mangsa ngabela kabeneran. Tapi kerja jalma-jalma nu geus kasandingan nafsu iblis mah tur mentingkeun diri sorangan salaku jiwa pengkhianat. Harita tembong ngadon sareuri iblis waktu ningali Nyi Campaka ngudupung leuseuh meh beakeun tanaga. Bari suku kencana karasa nyeri nyanyautan jaba komper alatan katembus ku timah panas. Setan biadab
lepaskan saya jurik, lepaskan. Cek Nyi Campaka harga terus baruntak nalika awakna dicarakelan kedua prajurit Walanda bari marake topi jangkung. Diam kowe olang nona, jangan belontak kowe olang, karena sekalang mau kita bawa ke Malkas untuk dihukum gantung di alun-alun bersama itu si Jaka Satria wel. Cek eta prajurit, kurang ajar, icik sia curi cuy. Cek Nyi Campaka bari ciciduh sagarupa. barogod awakna euy, beh teu moal wae sok talian talikung. Cek Kapten Abud anu gawenangan saukur marentah harita ngalungkeun tambang gede sangka Nyi Campaka di barogod awakna ngarah teh terus barontak. Rat. Awak Nyi Campaka gancang di barogod bari dicarakelan jeung leungeunna dihijikeun sarta dititah lempang dina kayan ingkut digiring ku prajurit Walanda nuturkeun anu narumpak kuda. Si Aseng tayuhna bae neuteulik keneh dumeh 2 kali kabeunangan ku Panerajang Campaka tadi. Mangka harita sabaraha kali buuk Nyi Campaka dikeureut ku bedogna sina torombol. Lebok sia monyet bikangna tah. Tadi aing kabeunangan 2 kali. Aing rasakeun tah wawalas diri aing geus teh haram cadah sia. Cek si Aseng asa puas meureunna. Ari ku Nyi Campaka ngadon kecrot teh si Aseng diciduhan beungeutna pisan. Cuy, iblis laknat. Cek Nyi Campaka bari kekerotun tuna lantaran nafsu. Si Aseng atuh we beuki nafsu deui. Hiu jelebet. Pipi Nyi Campaka terus ditampiling bolak-balik. Cukup Seng. Tong waka disiksa di dieu. Manehna kudu peren barang jeung si Jaka Satria dina tiang gantungan di alun-alun euy. Cukup. Cek Sersan Joko ngahuit bari seudi. Jeung sabenerna mah aya harita teh anu nyaksian kan eta kajadian. Hiji jalma ngan ngahaja teu nembongkeun diri. Ukur bakti ngageremet we hatena waktu ningali tindakan pihak Walanda anu bener-bener kejem tur telanggas lir taya rasa kamanusiaan. Eta jalma nu merhatikeun teh taya lian guruna Campaka. Lain eta jalma teh nu taya lian Ki Jamus teh salaku pupuhu di eta lembur anu kungsi kaunggahan ku Nyi Campaka nalika menta bekal teh. Ki Jamus teu nembongkeun diri henteu ngabantu sabab percuma cek pikirna lantaran geus yakin moal mampu ngungkulan kakuatan Walanda nu sakitu lobana. Katambah kungsi manehna ngalawan Walanda kalah ka manehna anu ampir perlaya. Ki Jamus kudu minta bantuan ka jalma sejen anu leuwih punjul pangartina tibatan dirina. Sabab rumasa manehna mah atuh atah keneh pangartina. Baheula oge mun seug teu dibantuan ku Ambu Sulasmi mah tangtu perlaya dina leungeun-leungeun panjajah. Waktu balik ka imahna, Ki Jamus langsung ngajakan ngobrol ka anak lalakina anu ngan hiji-hijina katelahna Pramuja. Kadenge harita Ki Jamus cumarita ka anakna. Oh ieu ama geus ningali deui hiji kajadian anu matak ngaprihatinkeun kana hate. Sabab aya pribumi anu ngabela kalemah cai beunang dicangkalak ku kaum kompeni. Bari eta teh pantar awewe manehna kacangkalak lantaran dirempung kulobaan marwa bedil. Dibarung jeung perasaan kaget jeung mangwatirkeun. Pramuja kadenge ngawalon kana caritan bapana ku mangrupa pananya. Dedeh teuing atuh nah aku aman teu dibantosan atanapi ditulungan eta jalmi teh aman. Ki Jamus samemeh nyarita deui katingali narik napas panjang bari semur mahu. Ama lain teu hayang ngabantu atawa nulungan ka eta jalma anake. Tapi ama teh ngukur diri jeung kemampuan sorangan.
baheula oge mun seug teu ditulungan ku Ambu Sulasmi tangtu ama geus tilar dunya jadi korban kebiadaban para kompeni silakna. Abdi oge nguring prihatin ama rumaos teu kawas batur maher dina ilmu bela diri. Jadi ayeuna nanaon teh teu tiasa ngabantos ama. Bener pisan anak ieu. Hidup sakuduna mah guguru ilmu deui kanulian. Tur leuwih punjul pangartina batan ama. Mun daek mah hidup teh guru ilmuna ka Ambu Sulasmi. Keun ari ama mah da geus umuran ieu geus kolot. Teu kudu mikiran hayang nambah deui pangarti. Tapi hidup mah ngoraken masih kene panjang lengkah, panjang pangharapan. Sakuduna kudu daek ngulik pangarti sing nepi ka jucung jalur. Nah bakal ditampi kinten-kinten moal ku Ambu Sulasmi ama. Kami abdi saja guguru ilmu ka anjeunna. Pramuja oge jika nu hayang guguru ilmu silat ka Ambu Sulasmi ngan sieunneun teu ditarima. Teuing tah palebah dinya nama anak ieu. Da kasanyaho sakanyaho amama. Ambu Sulasmi teh geus boga 2 murid indung jeung anak. Ngaranna Nyi Ebah Katut Sigiwang. Boa ayeuna masih Giwang teh geus gede. Lila deui amat teh teu panggih jeung indungna. Anu ngobrol teh bet terus ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Tamawe meureunan micen kabingung. Ngan gancang harita Ki Jamus kadenge nyarita deui. Tapi bisi arek dicobaan mah hayu be. Hidup ku ama urang dianteur dijajabkeun sekaligus dititipkeun ka Ambu Sulasmi pikeun guru ilmu panemu. Bari arek ngalaporkeun ngeunaan kejadian anu poe ieu ku ama ka Bandungan. Sangkan Ambu Sulasmi ngayakeun tindakan. Mohon mangga ama. Pami ama kagungan maksad kitu mah abdi saja ngiringan we kumasaena. Tapi bade irahat kinten-kintenna urang angkat ke Gunung Sembung teh ama. Nya isukan we meureunan mun teu halangan mah. Kira wanci isuk-isuk urang indit ka Gunung Sembung bareng. Hari hidup bener-bener maya maksud kitu kumaha mah dijajabkeun. Akhirna bapak jeung anak sarua dina kasapukan. Besan barang indit ka Gunung Sembung kalayan dina pamaksudan masing-masing. Cag tunda anu kacarita. Ayeuna urang malikan deui mangsa waktu katuka. Nalika da maraseta anu meh bae beku sakujur badan lantaran kakeunaan ku Panerajang Sigiwang. Harita da maraseta terus dibawa ka Guha Maung ku Mbah Buyut Keling Saketi pikeun terus dipulihkeun deui kaayana. Jeleng kolebat celek. Jadi Mbah Buyut Keling Saketi tembok ngolebat laju pancuh mangsa nepi ka bibir lawang Guha Maung terus ngagerok ka Nyi Romlah. Romlah banduan dewek nyieun ramuan euy. Sida marazeta nandangan tatu di jero jeung beku ieu. Bahan-bahan ramuan ama ku dewek disadiakeun apanan. Diparandieun sok sadiakeun. Cek Mbah Buyut Keling Saketi anu teu kanyahoan ira datangna baru ujug-ujug ngomong tarik ka Nyi Romlah. Ngajarikeun Nyi Romlah ngaranjuk kaget asa digebah tina lamun. Tapi teu loba carita Nyi Romlah anu keur ngagoler dina batu nemprak. Gancang harita cangkat tina ngagolerna bari awakna keur rada tegareuna. Kunaon Kang da maraseta teh Mbah Buyut? Geuning bet kitu kayanana. Cek Nyi Romlah jadi tambah kaget waktu ningali kayan da maraseta nu jeug-jeug geuras bari kapaeh. Sida maraseta kabeunangan kuajian banyu panglumpur raga euy Romlah. Edan da eta budak nu tetela bet mampu nyangging eta ilmu. Ngan untung kaburu aya dewek datang nulungan. Lamun zeug telat nulungan geus pasti si Maraseta bakal kojor koid tilar dunia dulu. Cek Mbah Buyut Keling Saketi
bari ngagolerkeun Damaraseta di namparan batu nemplak pikeun diubaran. Set des des. Nyi Romlah bari ngolah obat ramuan anu bahana memang kabeneran geus sadia. Harita nyaksian Mbah Buyut Keling saketi mulihkeun bekuna awak Damaraseta. Tina totokan leungeun Mbah Buyut saketi karasa aya wahaneut anu bijil terus nyaliara kana sakujur badan Damaraseta. Wus tembong ngadadak aya sinar warna koneng ngabarasat nyapu awak Damaraseta. Bray Damaraseta beunta lilir tina kapiuhanan. Kalawan semu gejed awakna sedik seeutik bisa digerakkeun. Tur sanggeus kitu Mbah Buyut Keling saketi tembong ngeureunkeun tindakanana. Damaraseta maksakeun maneh cengkat tina ngagoler. Ngan nalika cengkat cangkengna karasa kaburu ngajelengah. Nyi Romlah tembong nyampeurkeun bari nanggeui wadah ramuan anu geus asak. Terus diteundeun gigireun Mbah Buyut Keling saketi bari nyarita. "Mangga Mbah, terus asak ramuan teh Mbah." Cek Nyi Romlah anu awakna katingali rada bareuka. Sok teundeun dinyatanya teundeun. Tembal Mbah Buyut Keling saketi sikapna kawilang bager ka Nyi Romlah teh. Damaraseta adenge harita gegerunganan ka nyeri. Aduh Mbah Buyut tetulungan Mbah kuring teu bisa cengkat ieu. Aduh cek Damaraseta bari sumengir. Cicing maneh ngagoler di dinya. Tunggu kalau bagrak dulu Damara. Angguran mah inung ieu ramuan ngaranteun nyari teuing awak inung. Cek Mbah Buyut Keling saketi. Damaraseta terus ngaragot eta ramuan dibantuan ku Nyi Romlah. Awak kuring nyeri satulang sandi Mbah. Ese gerak. Damaraseta pok deui nyarita sanggeus nginum ramuan. Memang bener maneh kitu ayeuna kayaan jeung wayahna bakar dalila ieu kapuli deui. Sebab lumayan tenggelan ilmu musuh ilahi memang hebat dulu Damara. Maksud Mbah Buyut kuring moal bisa pulih deui sakumaha mistina kitu meureun. Cek Damaraseta salempang sok sieun teu cager tina tatun. Maksud dewek teh maneh bakal lila kabuli lain moal pulih deui sia teh. Jeung pangnaji lain bakal lila kabuli lantaran kabeunangan ku ajian Banyu Panglumpur raga anu hebat seperti anu geus kaalaman ku guru ilaing deui. Bener pisan Mbah, manehna budak keneh tapi geus mampu ngayakinkeun eta ilmu ti si Sulasmi Mbah. Malah mun kuring teu ditulungan ku Mbah, jiwa kuring moal salamet bakal ngalayang ku eta budak Mbah. Nya eta budak memang hebat pangartina. Gagal si Sulasmi nurunkeun eta ilmu ka budak tereh ka cangking. Luar biasa eta budak teh deuleu. Nya setan alas si Giwang Mbah. Mun kuring cager deui dipaehan tah jalma teh moal diantepkeun Mbah. Tenang Andika Damaraseta. Si Giwang ayeuna geus jadi jalma taya gunana deuleu. Manehna kiwari teu bisa eundeuna naon satu tas digembur ku ajian tapak waduga geni dewe. Manehna moal bisa eundeui ngagunakeun ilmu silatna. Ngan mun seug si Giwang lain budak samanea tangtu bakal langsung modar dah. Tapi ieu mah henteu, manehna tetep dihirup ngan jadi jalma taya gunana. Tapi manehna bakal cager deui tur bisa ngagunakeun deui eta ilmu silatna.
munseg ku dewek diberi ubarna. Ulah ting diberi ubar antep kenueba tong ting diubaran jalma seperti si Giwang mah angguran mah ngahaja we jalma nu kitu masih nak kojor bah, tapi kuring mah kudu cager deui bah. Duh, tenang Andika dan Marazeta, aing oge da lain jalma belagukeun iraku musuh diubaran, tapi maneh mah dina jarak saminggu deui getang tu bakal cager. Ngan mun geus cager omat maneh kudu indit ka Gunung Guntur euy. Narek naon kuring ka Gunung Guntur bah? Sabab memutkeun batin dewek di tempat Gunung Guntur aya kembang anu ngandung dua kasaken. Jeung mun teu salama eta kembang dua kasaken teh ngaranna kembang Gandapura dina mahkota. Engke maneh kudu bisa ngababilik eta kembang. Aslina eta teh mbah, di Gunung Guntur aya kembang anu ngandung dua kasaken anu ngaranna kembang Gandapura dina mahkota. Bener eta teh bah? Ari sia na keur naon dewek ngomong ari ngawaduh madel ka bau-bau songun sia. Ambura mbah, ambura. Lain kuring teu percaya, tapi kuring kaget ngadengina bah, di Gunung Guntur ketela aya kembang anu ngandung tuah kasakten. Jeung can aya kitu jalma sejen anu apaleun yen di Gunung Guntur aya kembang aheng anu bisa digunakan keur nambahan kekuatan bah. Ari ku ayeuna mah memang can aya jalma lian anu harapal, tapi teu mustahil mun engke kaharepna bakal aya jalma sejen anu nyaraun terus pada neangan eta kembang terus pada marebutkeun. Mataku kituna dewek gancang ngabejan si laing teh engke mun si laing geus puli gancang indit ka Gunung Guntur sarta cokot eta kembang di heulaan batu. Ngan teu gampang getang aya ngamilik eta kembang teh teu gampang, sulit dulu da Marazeta. Oh nya siapa tuh Mbah Buyut? Kuring mun geus cager arek langsung indit ka Gunung Guntur pikeun metik kembang Gandapura dina mahkota teh. Ngan naon sababna bet kudu hese ngapemilik eta kembang Mbah Buyut? Sabab eta kembang aya nu bogana deui sakaligus nu ngagegeh eta tempat anu katelahna nyiwisi Ratu Siluman Orai Sancabodas. Oh, ari kitu mah atuh kuring teh kudu bisa ngarebut eta kembang Gandapura dina mahkota ti leungeunna nyewisik meureunnan Mbah. Bener pisan, maneh kudu bisa ngelehkeun heula nyewisik sakaligus ngarebut eta kembang tuah kasakten dina leungeunna. Sabab eta kembang sebenarnya mah lain dipetik tina tangkal tapi naprok dina mahkotana nyewisik. Kumaneh rambut sarta piheulaan jalma sejen bisa kaburu nyaraung. Nuhun mangga Mbah, mangga. Ari bener mah eta kembang Gandapura dina mahkota gede mangpaatna bisa nambahan kekuatan kasakten. Kuring arek indit we ka Gunung Guntur ikeun ngarebut eta kembang tinu bogana. Tapi bae mun inditna jeung nyerom lah supaya batur we di jalan kuring teh. Kumaha mun kitu satuju teu Mbah? Kumaha maneh we eta mah mun daekeun nyerom lana pek indit duaan ka ditu. Cek Mbah Buyut keling saketi. Da Marazeta gancang ngareret ka nyerom lah bari kadal delisan dumeh nyerom lah ayeuna mah loba jempe jarang nyarita. Kumaha Nyai? Nadaek maturan akang ke Gunung Guntur ikeun nyokot kembang Gandapura dina mahkota supaya akang teu diseunting di jalan di baturan ku Nyai mah. Mohon mangga Kang, hayu
Abdi siap ngerencangan akang. Tapi abdi hoyong bari nyimpang ka lembur. Margi inget bae ka barudak ieu teh. Leungit tadi oge ku abdi kaimpenkeun awon kai. Aranjeunna palid kawalungan anu caina ngaguridag ageng. Oh, syukur atuh ari Nyai daek diajakan indit mah ku akang. Jeung hayu teu nanaon nyimpang heula oge ka lembur Nyai. Pikeun neang kayan barudak. Da maraseta ayeuna mah geus nyaun Nyi Romlah teh boga budak. Akhir-akhir ayeuna Nyi Romlah inget bae ka Jaka Pawana katut Jakasona. Da puguh geus lila teu panggih, saprak ditinggalkeun indit. Nyi Romlah terus ngabayangkeun kaya nu jadi anak-anakna. Sedangkan anu keur dibayangkeunana harita teh kabeneran keur rareureuh di hiji tempat anu ieuh linduh ku tatangkalan gede jeung jangkung sarta loba ririmbuna. Jaka Pawana tembong ngareret ka adina bari pok nyarita. Sona, ari aya jalma wawuh atawa ngobrol jeung akang teh ulah jempe bae. Ku milu ngobrol geus Sona. Cek Jaka Pawana ka adina. Jakasona ganjang harita ngawalon bari narik napas panjang. Abdi mah ieu teh inget bae ka emak Kang. Di mana ayeuna nya emak sareng apa Kang? Can kapandak bae laratanana. Jakasona mungguh rada dumareuda sorana, sedih, lilat teu tepung jeung indung bapa. Oh, nah da Kang oge sarua inget ka indung bapa mah. Miharep hayang buru-buru patepung. Si emak jeung si apa. Duh, emak apa? Ieu abdi duaan hoyong pendak mak, Pak. Jaka Pawana jadi kabawakeun sedih harita teh. Malah sajongjongan duanana terus ngaharulang. Ngumbar lamunan inget ka indung bapa anu dipaluruh tapi oleh can kapanggih bae laratanan. Tapi sabot dina kayan keur kitu. Nah atuh. Ari ujug-ujug. Uluh. Waktos nah kabujeng seep wadia balad ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit bungkur amit mundur dipayuneun para wargi sadayana. Hayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.